بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 اللهم صل وسلم وبارك على من يظهر العالمين Alhamdulillah Rabbil Alamin Hamdik Ya Fi Na'ami Ka Fi Mazid Ya Rabbana Laka Alhamdu Kama Yambabi Rijalani Ka Kalimu Alim Sultanik Allahumma Salli Ala Sayyidina Muhammad Wa Ala Ali Sayyidina Muhammad Wa Ala Ali Sayyidina Muhammad Ilahana Ilmuka Ka Fi Ma'ani Su'al Bina Bihaq Rabbah Bihaq Su'al Wa Karamuka Ka Fi Ma'ani Al-Maqali Akimna Bihaq Rabbah Bihaq Maqal Wa Hassanna Rabbi Adham Ya'inah بحق الفاتحة وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بحق أسمائك الحسنى بحق القرآن الكريم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا بلغ مرادنا وحسن مقاصدنا وأقض عنا
ويسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة إنك على ما تشاء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان تنام حجناك. وأن عبد الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذوا بالله من جهد البلاء وذرق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. متفق عليه. Ia hadis tampi ti Abu Hurairah. Dauhan Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam tampi ti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dauhan kanjeng Nabi kita ta'awwadu billah. Ta'awadu billah kudu mentak dijaga aranjinku Allah. Nyuhunkan dijagi ku Allah. Nyuhunkan dijagi tina naun min jahdil bala. Qala Ibnu Battal rahimahullah jahdul bala kullu ma asaban mar'a min syiddati masyakkah وَمَا لَا طَاقَةَ لَهُ بِحَمْلِهِ وَلَا يَقْدِرُ عَلَى دَفْعِهِ. وَقِيلَ الْمُرَادُ بِجَهْدِ الْبَلَى قِلَّةُ الْمَالِ وَكَثْرَةُ الْعِيَالِ. كَذَا جَاءَ عَنِ ابْنِ عُمَرَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمَا قَالَ ابْنُ حَجَرٍ رَحِمَهُ اللَّهُ مُعَلِّقًا عَلَى مَا جَاءَ عَنِ ابْنِ عُمَرَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمَا يَقُولُ وَالْحَقُّ أَنَّ ذَلِكَ فَضْلٌ مِنْ أَبْوَابِ جَهْدِ الْبَلَى. Dawan Ibnu Battal jahdul balak teh kariwe kacape anu ngakibatkan hampir putus asa, kariwe anu teu seimbang jeung tanaga urang, kariwe anu teu seimbang jeung kemampuan urang. Dawan Ibnu Battal eta teh jahdil bala. Jadi cek orang makain oh kariweuh masalah. Aya deui dawan saparina ulama mah jahdul bala teh qillatul mal wa kasratul iya. Parabaneun loba usaha hese. Jahdil bala. Subhanallah. Jadi huwa panen loba itu
usaha serap jahil balad. Tapi dauhan Ibnu Umar Abdullah bin Umar eta mah sebagian kan. Sebagian tina jahil balad teh jiga kitu. Tapi di urang seueur jalmi anu harta gaduh tapi kariweuhna leuwih ti hartana aya. Kobar jelema nu beungar dipinuhan ku kariweuh jeung masalah. Wa darqi syaqa. Naon ari darqi syaqa teh? Daraka bi fathir ra wa sukuniha minal idrak bima yalhaqul insan min tab'atih qala Ibnul Athir rahimahullahu taala ad-darqu al-bihaq wal wusul ila syai' ay adrakatu idrakan wa darakan wa fihi darqil asfali minan nar wa hiya manazil fin nar wad-daraku ila asfal wad-daraju ila fawq wad-darqi syaqa. Jadi ai darajat maka luhur gitu kan ai kahanat nanda bos ya naik darajat lamun turun darajat kan bahasa sunana naik turun. Ari naik darajatna ka luhur mah namina adab naik tekat ai adab kahanap jadi darus saqate terjerumus kana kabahayaan jeung kacilakaan. Gusti abdi nyuhunkeun dijagi ku Gusti tina kariweuh kacape anu teu katanagian ku abdi. Abdi nyuhunkeun dijagi ku Gusti abdi bilih terjerumus kana jurang kebahayaan dan kesyakaka wasu'il qadha. Wasu'il qadha ma makna su'il qadha? Astajiru bika ya Allah min an aqdiya bima yuqi'uni fi makruh. Jadi su'il qadha ma keputusan Allah anu patebih sareng kahoyong urang. Su awan al qada keputusan Allah. Gusti abdi nyuhunkeun dijagi ku Gusti tina qada keputusan Gusti anu bertentangan sareng kahoyong abdi. Urang lamun dagang hayangna kumaha tah? Ayo teu payu eta teh su'il qada kan. Urang hayang boga bati gede kalah ka kumaha rugi. Nah antara untung jeung rugi teh kan eta rugi tarimina su'ul qada. Gusti nyuhunkeun dijagi abdi ku Gusti dina awan sagala leuwih keputusan anu dipasikeun ku Gusti ka abdi. Wa wasyamatatil a'da قال الإمام النووي رحمه الله تعالى شماتة الأعداء فرحهم ببرية تنزل بالمعاد. وقال ابن بطال وشماتة الأعداء ما ينكو القلب ويبلغ من النفس أشد مبلغا. شماتة الأعداء مقصدنا شماتة الأعداء ته kajadian anu keuna ka urang mata ngabahagiakeun ngabungahkeun musuh. Musuh bisa seuri kulantaran urang kakeunaan sesuatu gitu kan. Aya anu nyebutkeun samatatil a'da teh bakat ku capekna jeung ripuhna sampai ka napas oge nyelak kaluhur. Janten samatatul a'da teh ulah abdi ngajantenkeun kabungahan kanu janten musuh abdi. Urang kan biasa lamun ningalikeun musuh cilaka sakumaha teh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tah eta teh jalmi anu iman ulah sampai ka dipasihan ku Allah cocobi anu matak ngabungahkeun musuhna, gitu kan. Wa fi riwayatin
dina sakalih na riwayat qala Sufyan asyukku anni zittu wahidatan minha asyukku kami teragu ya anni yen sanyana kami zittu wahidatan minha namahan tah hiji tinu opat bieu nah dawan sakalina mah syamatatil aqda'ataka doa anu ti rasul mah a'udzu bika a'udzu billahi min jahdil bala wa darqis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da eta tambihan Imam Sufyan az-Zauri dawhanana wa anhu qala ieu masih keneh tampi ti Abi Hurairah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kajantenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu sok ngadawuhki ya Rasul dawuhan Rasulullah Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri Allahumma nun gusti aslih li dini mugi ngamaslahatkeun ngalereskeun ngaluruskeun gusti ka abdi dini kana agama abdi alladhi huwa anu eta agami teh ismatu amri anu ngaluruskeun anu ngajadi anu nyalametkeun kana urusan hirup abdi kedahna urang nyuhunkeun dijagi ku Allah masih disalametkeun kayakinan agama urang beda yang doa orang kan tapi orang apa dengan doa teh beda ah abdi mah gusti sawios pada di benuan ku gusti asal loba duit teh abdi mah tinggi semata duitan ah abdi mah gusti asal duit teh nah kedahna orang nyunkan dijagi ke Allah gusti mungkin dijagi ku gusti agami abdi ulah sampai kareksak margi agami teh anu ngaluluskeun kana kehidupan abdi agami teh kan abdi akhir-akhir ieu sering ngeningakeun kata-kata syukur nikmat kan dauhan para ulama man lam yashkurin ni'am faqad ta'aghadza li zawali sing sahajalmi anu teu syukur kana nikmat maka eta jalmi teh nangtang ka Allah nikmatna hoyong dicanak deui jalmi anu teu syukur kana nikmat nangtang ka Allah nikmatna hoyong dicanak deui kata-kata nikmat anu dipahami kurang hampir sadayana materi kasat mata teu aya urang ngangkeun nikmat anu dipasihkeun ku Allah ka urang sesuatu anu teu katingal maka abdi kapungkur nguningakeun berulang-ulang sababaraha kali dina kejiwaan teh ada tingkat kebahagiaan kan jadi tingkat kebahagiaan teh bertahap jika tingkat keimanan teh gitu abdi kantos masihan contoh upami murang karih anu yuswa 2 tahun dipasihan balon 5 sarang artos 10 juta asongkeun kurang ke murang karih ya kinten-kinten murang karih milih mana kan pasti bakal nyanak balon kan kerma balonnya berwarna hartos mah teu katingal cek budak keur naon duit teh can nepi budak mah kana duit nepi na karek kana balon we begitu eta murang kalih nyanak balon maka lapor ka ibuna hilap tuang hilapna naon tuh amang we tah jeung balon teh ada dah budak mah tingkat kebahagiaanana karek sakitu maka tingkat keimanan urang oge upami direnengkeun sareng para ulama nu kapungkur teu beda jeung kitu kan upami urang sadayana minallah sadayana ti Allah panapurut
upami urang bade dipasihan ku Allah artos samiliar sarang netepan dua rokaat. Artos samiliar netepan dua rokaat. Dong kapeh malaikat nabi sangka orang iya Allah deuk barang bere ka maneh mending maneh dibere hidayah dari kudang penting sholat atawa mending duit samiliar kira-kira milih mana tah? Sholat dua rokaat jeung duit samiliar kira-kira mana anu deket kana hate urang? Duit cek urang keur naon Pak Haji sholat uing geus capek sholat aya duit Pak Haji abdi mah aya anu nyanak artos samiliar aya anu nyanak netepan wenengkeun we kang artos samiliar sareng netepan anu nyepeng artos samiliar nyanak artos samiliar sareng anu netepan geletuk we maot bareng tah anu nyekel duit samiliar maot anu netepan dicabut nyawana ku Allah cik abdi hoyong naros kira-kira eta artos samiliar bade dikamanakeun upami urang maot artos samiliar dicanak moal kumaha upami netepan dicanak moal. Nah eta beda nah nikmat anu urang teu kaharti teh. Jadi urang masih nyokot duit samiliar daripada sholat padahal dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raka'atain fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Pandeta teh dijieun separuh ka abdi kantos ninggal di Cimahi di komplek TNI tah di komplek tentara raka'atain fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Di kota Bandung disebarkeun eta wali kota ku gubernur raka'atain fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Netepan sunat dua rakaat satu acan subuh eta teh pahalana langkung sae daripada dunya jeung eusina. Ketika diceramahkeun dibikin baliho asup teu kana hate barorama tetapi ka dieu teh diajak dibaca ngaleos we. Nah tingkat kebahagiaan urang teh tapi ka kitu teh tingkat keimanan urang teh tapi kadinya sangat hedonis segala macam kudu materi urang teh juga budak segala rupa lamun urang budak dititah ka warung jang ieu pangmeunikeun oncom ningki ka warung uih di warung naprak mamah buruhan atuh bari eta oncom teh keur dahareun manehna eta minta buruhan ka ibu. Ia kelakuan ibu-ibu juga gitu. Wangi-wangi. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ida waqatil waqi'ah. Laisa li waqatiha kadiba khafidatul rabi'ah. Ida rujjatil ardu rajjan wa rusatil jibalu basa. Fakanat haba'an mumbasa wa kuntum azwajan. 13 kali kita maca wakil tuntungan ku sholat witir dan isuk-isuk lagi gusti hari wakil abdi kamana nukuti iya dagang terpahyu wai enying-enying netepan Tuha gusti hari netepan Tuha abdi di kamana kengku gusti iya toko uhnu nanya-nanya aja jadi urang terlebih dimudah kreti kita ka Allah teh ibu-ibu bapak-bapak abdi hayong naros upami urang netepan Allah priyogin teh kana netepan urang upami urang maos Al-Qur'an Allah priyogin teh kana aosan urang kabeh ngaji Qur'an nu urang salat nu urang naon make weta guru jisok pikiran pikiran usia nurni jadi orang masantarkan budak yang nyakolakkan budak kan dibiayaan kurang
kita sekolah teh seragam sakieu, makan sakieu, dibayar urang kabeh. Kira-kira ketika urang nyakolakeun budak, lamun budak pinter, budak boga ilmu, keur urang atawa keur manehna? Tapi budak kita lamun jadi juara kelas namprak ka ibu dan jeung bapana, pah, hadiah dong, juara kelas. Dibiayaan urang, ilmu keur manehna, minta buruk ka urang. Nah, itu teh kalakuan sia kitu teh doa. Urang teh ka Allah juga gitu. Salat keur urang, ngaji keur urang, nah Allah butuh itu. Teh. Make ogah-ogahan ah aing mah Korea tarawih, mah sia we. De Korea keur sia. Lah keur maneh. Teu aya kan anu kami Allah. Tapi urang keukeuh. Tetapi karena tenggorokan tengkor tingkat keimanan orang teh juga gitu. Asa geus hebat, asa geus gaya. Mata kuang menjadi ajengan teh ulah sok ngari wae jeung nu bodoh eta. Asa ajenganana eta. Jadi ajengan ngari jeung nu bodoh astagfirullah geus asa pang surga na we. Padahal karena kuang juga gitu tah. Jangan dulu. Ajengan kalau mengaji sing daek sholat duha supaya lancar usaha, sing daek sholat duha supaya babar rezeki. Astagfirullah. Abdi sering ngingetkeun upami talqin nu dituang, nu dileueut, nu diangek, lain buruhan sholat, lain buruhan ngaji. Eta mah jatah hirup anu geus disiapkeun ku Allah. Jatah hirup geus aya jatahna kabeh. Moal make pahiri. Ieu sakieu, ieu sakieu pahaji. Geuningan si anu maloba, loba sateucik paningali jelema, tinggalikeun anu di dahar kumanehna. Sok akan tinggalikeun tukang usaha nu galede. Abdi pernah ninggal jalmi anu gaduh pabrik. Gaduh pabrik sampai ka karyawanna 26.000. Karyawan 26.000, pabrikna alam karyawan 26.000 kan pabrikna mah segede kantor RW atau om. Pasti gede eta. Ada kata tepangkat. Eta lamun pusing Kang Haji Isa, urang geus sengetkeun kucuk. Nah kolantaran, manehna mah kupah lu. Ngadongin ka abdi, naon tuangna? Bubur kan. Jadi anu boga pabrik gede kitu, daharna ngan bubur. Nu gede kitu teh. Eta rezeki teh pan. Rezeki mah eta saenyana. Bubur daharna teh. Coba urang kan anu teu boga pabrik, wah sagala rupa dileg-leg teh. Aya ka melang teu aya, aya ka sieun teu aya, aya ka hariwang teu aya. Nu kitu mah oh, ini kata dokter jangan, ieu kata dokter jangan. Oh. Cek abdi teh jelema musyrik eta percaya kana ka dokter mah geus leg-leg geusih. Astagfirullahaladzim. Terkadang orang sok hanya kaya kan Kang ge akan ngumumi gaduh ibu gaduh ramah teu damang. Cek dokter teh ya jangan dikasih ini, jangan dikasih ini. Urang teh pan hayang jaga kolot urang teh. Maka anu diwagal ku dokter teu dipasikeun kan. Begitu ibu urang nyuhunkeun sesuatu anu ku urang kabeuli tapi ku urang teu dipangresepkeun da jeung dokter ulah, maot teh ieu. Ulang jentul atuh. Beh. Hanya kalau paling teu dibere kelo ta dokter. Padahal anger we dibere maot, teu dibere maot gitu. Bayangkeun ku akang. Nah, anu kedah disuhunkeun ka Allah teh agama urang sing ajeg, agama urang sing lempeng supados urusan hirup urang babarikan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Jalmi anu sae agamana bakal dipasihan jalan keluar ku Allah dari seluruh permasalahan hidup. Seluruh masalah hidup bakal dipasihan jalan keluar ku Allah Subhanahu wa taala. Akan gantos ngupingkeun ayat tilu jalmi ieu anu berulang-ulang ieu gantos diuningakeun. Hiji jalmi anu sae ka ibu. Sae ka sepuh
setiap sonten eta leudeuteun kangge ibuna teh tara make ka kantun diasongkeun kana pananganna upami ayeuna mama ieu leudeuteun tiap sonten eta dina hiji waktos eta jalmi teh angkat ngalasuluh ka leuweung kawengian barang dongkap teh ka bumi na ceuk anu pangpayuna ka emut tengah gebeg aduh ieu teh can merek nginum ieu teh acan masihan leuteun ka ibuna maka bebeutkeun suluh anjeunna langsung nyanak leuteun ka bumi ibuna begitu dongkap teh ka bumi ibuna ibuna parantos kulem bakat kusaena eta murang kali geh teh cari digedengan ibuna bari nyepeng gelas cari digedengan ibuna ngantosan ibuna gugah ti isak ti beduk isak nyepeng gelas kieu ngantosan ibuna gugah coba lamun urang sinang kepala mah udah mah ieu uing mawa susu mah ieu mah teu geus cari bari nyepeng gelas ngantosan ibuna gugah begitu jam 3 karejia teh ibuna gugah kumaha saham putrana mama punten abdi hila kawengian ieu leuteun mama teu acan kasangakeun ku abdi eta gelas teh teu disimpen jiga urang dicepeng kieu bari ibuna kulem maka diwuningakeun dina eta kitab wargi-wargi sadayana si murang kalih eta teh mios sareng rerencanganna tiba-tiba di leuweung teh hujan lebat we kana guha nuju aya di lebet guha batu nu ageung murangkeun nutupan pintu guha mangkana baheula macan aya HP teu aya HP teu aya hansip di lebet guha katutupan eta gorolong batu nutupan lawang guha bari ageung kumaha doana henteu jiga urang ya Allah ya Rabbi fadlik saminta naon anu didongengkeun ya Rabbi Gusti saumur hirup abdi teu acan pernah abdi ngajahkeun nganyerikeun ka ibu abdi abdi teu acan pernah ngadamel kaawanan ka pundian malihan Gusti dina hiji waktos mah abdi teh kawengian bade nyanakeun leuteun ka pundian tapi pundian parantos kulem dicepeng ku abdi eta gelas dewi ka pundian gugah Gusti upami kasaean abdi ka pundian eta ditamping ku Gusti mudah-mudahan Gusti salametkeun abdi tina bahaya ieu rengse sasangem beletak weh batu beulah beletak teh batu beulah maka dina Al-Qur'an disebutkeun ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal 'amalus shalih yadfa'u wal 'amalus shalih yadfa'u doa urang kalimat urang ya Rabb ya Allah eta teh bahasa-bahasa nu sae teh al kalimut thayyib maka naikna teh ku amal saleh urang sing sering ngadoa ari amalna haram jadah ngadoa sering tasbih tapi kepergat tapi amalna saleh teu saleh lami tekan wal amalu salih yarfa'u abdi kantos di Madinatul Munawwarah naroskeun ka jalmi anu panjang jamatna keur sibuk ngaos rengsek ngaos abdi nyolono naroskeun ayat eta ilaihi yas'adul kalimut thayyib ka Allah ta naikna al kalimut thayyib bahasa-bahasa nusa termasuk doa kan wal amalu salihu yadfa'u wal amalu salihu yadfa'uhu maka ditaraskeun ku abdi eta yadfa'u dhamirna ka mana kana amal saleh eta teh cek anu jamatan abdi nuturkeun eta di jamatan hartosna upami urang hoyong dikabulkeun doa teh pada melan urang kedah sae kan wal amalu salih
wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li sareng beuki masihan kamaslahatan Gusti ka jisim abdi dunyaya dunya abdi allati fiha anu dina eta dunya teh Gusti ma'ashi ada kehidupan abdi pangpayun abdi sunkeun tadi dini agama nomor kedua na allati fiha ma'asi dunyaya dunya abdi usaha lancar rizkina berkah cek bahasa Perancis mah loba nyesa saeutik saeutik mahi loba nyesa ai urang mah saeutik ajak-ajakan loba aut-autah kenapa sabab ti maslahat dunya urang wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi wa aslih li saran mugi ngaluruskeun Gusti ka jisim abdi akhirati kana urusan akhirat abdi allati fiha ma'adi anu akhirat teh eta kana uih abdi kan dunya bakal dikantunkeun dunya bakal dikantunkeun urang bakal uih ka mana ka akhir waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al mugi ngajantengkeun Gusti al hayata kana hidup abdi ieu ziyadatan li tamih-tamih kana abdi fi kulli khairin dina setiap kasaean Gusti hirup abdi mudah-mudahan masing janten jalan kana tamih-tamih kasaean abdi waj'alil mauta rahatan li min kulli syar salam mugi ngajantengkeun Gusti al mauta maut teh Gusti rahatan kana istirahat li kana abdi min kulli syarrin tina sagala rupi kaawanan bayangkeun kan abdi ieu anu yakin kana jalmi-jalmi anu sarae bahwa kematian teh memang istirahat abdi upami ningal jalmi tukang ibadah jalmi anu saleh maut teh sareas bencana kan cik abdi teu kudu dicincirikan naon sababna rahatan istirahat upami dibahasakeun mah dipanggil ku Allah geus maneh capek tah hirup teh geura cokot yeuh buluhan maneh geura cokot yeuh pahala maneh salila di alam dunya ribu puasa ngaos Quran netepan aya harta langkung dibagi-bagi ka batur maka dipanggil ku Allah ya buruhan capek maneh di alam dunya janten maot di alam barzakh teh di res area eta ngantosan wargi-wargi urang anu masih keneh dipengker tah ngantosan wargi-wargi urang anu ngantri dasar sareana ge pasti bakal maot engke digugahkeun ku Allah sareng sadayana maka anu dipanggil teh parantos rek se tugasna nyesok daguan di ditu di alam barzakh maka di alam barzakh teh direse areakan jalmi anu tukang ibadah jalmi anu rajin netepan rajin maos Al-Qur'an begitu ke di alam barzakh diuningakeun ku Allah tah ieu tempat maneh tah ieu keur buruhan maneh tos dijajarkeun maka urang di alam barzakh teh kan teu acan nuju ka surga tah nembe diuningakeun we ku Allah tah ieu nu keur maneh ieu nu keur maneh jalmi anu awon sapertos kitu sami jalmi anu neraka geus ditembungkeun ku Allah siksana ditembungkeun ku Allah cilakana maka salila di alam barzakh temenan dari ulah we abdi kantos nguningakeun ketika abdi ningal Fir'aun di Mesir kan tiap dinten eta anu nonton Fir'aun ribuan jalmi dari seluruh dunia ditinggal ku abdi seseurna urang Eropa lebet ke museum cuma 40 pon atas Fir'aun atas Mesir kan tapi begitu lebet ke kamar Fir'aun 70 jadi asup ke museum dan ninggal segala rupingan 40 junaihat lebet ke kamar Fir'aun mah mayang deh 70 kan maka jeung abdi bari kumujeng abdi hebat Fir'aun
gespai masih kena bisa ngalah duit betul. Tujuhul kan jelema abernak-bernak. Tapi anu ditinggal ku abi Fir'aun teh ngagoler takak dina lomari kaca dilalajoan ku jelema tinggal ku akan dina Al-Qur'an An-naru yuqratuna 'alaiha qudwa wa 'ashiya. Tsumma yawma taqumu as-sa'ah adkhilu 'ala Fir'aun ashadda al-'adzab. Seuneu neraka diasongkeun tah ka Fir'aun beurang peuting. Terus engkeun di mana datang kiamah asupkeun tah Fir'aun jeung seluruh pengikutna kana siksa nu pangberatna. Hartosna eta awakna dilalajoan teh. Fir'aun apa? Ditinggalikan karena neraka, takkan? Agak upami ngimpen, ngimpen. Aduh, aing ribu penting mandi budak-budak anjing. Eh, tetek nyambo bodohan, tetek. Ribu di budak-budak anjing. Kalau jatuh jam 1 ngeheka, si orang teh kubuh eta sarung ngelit karena suku. Ayang lompat terbisa. Nabi alam barzakh dauhan saparina ulama kitu kan. Jalmi anu sae diuningakeun tempatna di surga nikmat. Begitu digugahkeun kaget urang. Cik urang mambahasana min marqatina hada. Duh, ieu saha ngagudangkeun teh keungeunah-ngeunah mambahasana min marqatina hada. Abdi kantos ngimpen, ku indah bisa datang ngimpen. Bagi lebet ke kerajaan kan dipanggil ku raja tiba-tiba kerek-kerek asup digeingkan amak nanti ketulungan itu aing tetulus aing dek asup ke kerajaan kira abi ya kermolor itu hiji waktas abdi wih di Arab kepungkurkan alim kan jika kira sebab abdi yang jadi dosen maka pada melantai muter itu ayat seminar ngiri ayat training ngiri dina hiji waktos wengi jumaah ngimpen tepang sareng pun bapak sareng lama abdi kamu sareng pun bapak ya anter mama ke Mekah sareng kamu pun memang muanya pun jajakkan ku abdi ke Mekah begitu dijajakkan lebetkan ku abdi ke masjid ngimpi ngara lagi kan carikan letak pun bapak tadi Masjidil Haram ku abdi. Mak cari di dia, engke ku abdi pamit perantos sareng saya. Dijemput teh tadi. Miwas abdi tah. Ya Abah Haji Salim masih kana dia jaban abdi kubes ka punggur. Dina impenan abdi Kakang Haji Salim. Taros sareng Haji kan sareng saha dia? Sareng Mama alah kurang masak mumpung deureun teh masak kan eta jeung Kakang Haji Salim abdi. Segala rupa diayakeun nampak. Sama Kang Haji Salim tekan sebenarnya sana mama cara jemput ke itu lungsur abdi di Jabal Gubes eta bari tuangan tos segala rupi ayat dengan temilarian pun bapak teu kapanah teu kapanah kan muter ukur lingkungan teu ka luar atlet kesan ari gok teh di pangsaingan kapungkur masih kena aya babus salam kapungkur mah gok teh di babus salam sareng pun bapak. Sareng pun bapak, kamana diaya diteangan ku mama? Ku abdi mulai di mama. Ma, itu Kang Haji Salim parantos nyiapkeun tuangan di ditu. Lihila ka ditu. Eta sareng pun bapak, ya. Ya ulah cicing di imah batu. Geus jeung mama di hotel ieu kuncina bawa. Eta dina ngimpen jam 3 ngimpen di pasian kunci korejat hudang leungeun kieu we kan. Lengan kia nyekal kunci. Yang mama cerah di hotel di situ, ia kunci nak bawa. Korea teh kan jam tilu teh. Tetapi kasubuh ulang jentul ngimpi kunci, naon kunci, naon kunci. Di tenjumaah kia enjing teta, enjing bereng tetamu. Anu pang payuna ramana cahji non neta kengaja aceh. Kanya nang jadi asrapi jang. Akan menjerau ke madrasah ya. Kuna ujang terah ke madrasah. Segemukah kaji aceng ramana cahajir non. Kuna ujang terah ke madrasah.
Wah, kalau di macam waktu lah budak kene. Baik gitu. Akan perlu ya di papatahan hujan sebelum kang Haji Aceng teh mun teh kan. Maka abdi teh naik pegang kaluhur dinten Jumat. Begitu naik abdi sadaya acan dongkap mamaku mama. Nah, abdi menuju ceramah mamaku mama dongkap sareng mamaku mama tar. Ayeuna mah haji ka madrasah. Jumat ke lamun teu ka dieu susul ku sarerea. Nah, kang eta anu di eta mah ngimpen asanya antah kan. Si horeg teh panginten abdi kedah neraskeun ada melan anjeun gitu kan. Nya ulah ka mamana? Jeung mama di hotel meureun eta kudu ka madrasah kan. Dugi ka ayeuna ibu-ibu sadayana abdi upami ngaos kemis, kemis ngaos ibu-ibu. Terkadang setan sok asup. Aing sekolah sejauh-jauh. Ijazah S2. Magahan nini-nini bau tarason hukum. Aing rasa tuh. Magahan nini-nini ngeru. Jika hayam eta. Jika hayam negeri keluar tina karama. Tapi abdinya setiap dinten kemis eta. Teu aya Allah. Jana aya karena Allah. Baik magahan poe kemis teh kulantaran ilung nu geus eueuh tah. Kumaha ibu? Sieun ku ilung we. Eta nu poe kemis teh kabayangkeun eta pun biang teh kada ieu poe kemis dugi ka ayeuna teu ijal teh kaku. Naon hartosna bahwa sagala rupi kehidupan teh kan hidup di alam dunia ieu ziyadatan bi kulli khair waj'alil mauta rahatan min kulli syar waj'alil mauta rahatan min kulli syar. Mudah-mudahan urang kek enging pake tongantunkeun alam dunia teh betul-betul istirahat kan. Engke lamun dongkap malaikat mungkar nakin man rabbuka cicing tong bebentak teuing da urang nyaho atuh ya. Pokona sing hareupan eh malaikat emut. Abdi nu jeung ngaos di pasantren Imam Syibawe. Imam Syibawe teh kan ahli nahwu eta. Begitu ditaros ku malaikat, "Man rabbuka?" Da Imam Syibawe atuh melotot ka malaikat ke waninya nanya saya cenah eta man teh manaon teh teh ahli nahwu teh atuh. Coba lamun urang sinan pala tukang topi ditanya man rabbuka ke teman urang deuk ngarokok heula ka jeung. Pasti ngarokok heula. Astagfirullah. Janten kematian teh betul-betul istirahat. Numawi abdi rada satuju. Lain rada satuju. Siksa kubur teh aya ulama anu nyebatkeun pandangan lain digebukan kan. Siksa kubur teh. Tapi diuningakeun jiga tadi teh. Teh mungkeun neraka, teh mungkeun gitu lah. Riweuh teh akan keur sare. Lamun ngimpi jiga kitu. Maka abdi setuju. Naon sauna sabab dikal cuma orang manusia nu siksa kubur. Setuju lah meneuweuh. Nah, ieu parantos tilu hadis anu diuningakeun dua hadis pangentenya kan. Ta'awadu billah min jahdil bala wa darqis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Nomor kedua na Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa asrih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa asrih li akhirati allati fiha ma'adi waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'alil mauta rahatan li min kulli syar. Jadi hidup teh panjang umur sanya nama kenamah-namah kasayaan kurang lain sok nyunkeun hayang panjang umur kan. Apa teu akan saha anu niti minta panjang umur? Apa teu andirni ila yaumil ba'atsun anu panghelana menta panjang umur teh iblis. Jadi bangsa bebeungeutan iblis sungkur ketika iblis diusir ku Allah cek iblis mana gusti abdi teh kabotan tapi andirni ila yaumil ba'atsun abdi panjang tinggi suatu gusti doan Allah innaka minal mundhari teh siap ditempuan dipanjangkeun umur gitu kan. Ayat anu paling indah
nembongkeun kakeheul iblis di payuneun Allah. Gusti kumargi Gusti parantos ngusir ka abdi, la qodan lahum siratal mustaqim. Pokona anak incu Adam deuk dihalangan ku abdi ka masjid, dihalangan ke tempat ngaji, dihalangan deuk sedekah dialah, pokona dipegatan sampai ka Gusti engke bakal menakan anak incu Adam bakal dararaka. Tahu enggak ba sia moal bisa kalau sok ngaji Jumat isuk di Sumba. Dewan Allah mana boleh bisa kajal manung iman mah. Ah, orang mudah-mudahan masih ngebet kelompok iya kan. Tapi Abah masih hanjalan oge ka iblis. Kumaha cara ngagoda jelema? Syarikum bil amwali wal aulad. Iblis lamun hayang ngarusak jelema babari. Syarikum bil amwali wal aulad. Harta ngawedin anakna. Tanpa harta tah. Jelema ruksak tah. Bere harta jol panjang we beuheung teh. Lamun beunghar geura teh. Telak-telak ku abdi. Ya, ai bapak-bapak mah tepat ibu-ibu. Nah, ibu-ibu kumaha kitu Pak Haji? Ibu-ibu mah lamun pamunaan Pak Haji. Lamun geulangna gede. Maka ngariungna teh jeung anu digeulang deui. Mung ngariung jeung anu teu digeulang. Da hari anu leutik aya nu leutik kasupan iblis. Biasana lamun ngaji Kamis teh tah digeulang. Kulantaran boga duit kabeuli geulang. Diumpang hareupna. Maka leungeunna teh dikieu-kieu we. Jika beli tekunan, iya pajak itu dari carang itu. Padahal ini mungkin gila nih, Pak. Ayah. Syarikum bil amwal. Ya. Lamun hayang kilak nyilakakin anak incu Adam. Kumane harta nggak tah? Numawikan harta teh babar nyilakakin. Syarikum bil amwal. Walaupun. Oh. Jalmi ku harta tambah sombong, tambah arogan. Ku harta. Ada bantu satu. Lamun urang deuk sombong bari teu boga duit, kira-kira dianggap ku bater moal. Harta tah mimitina anu mata ngarusak. Kenapa? Mangki Allah masihan jalan ka iblis jiga kitu. Syarikum bil amwali wal aulad. Ya mudah-mudahan lah urang masih ditebihkeun kang tina godaan iblis sakitu nya. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala tampiti sayyidina Ali radhiyallahu anhu qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dauhan sayyidina Ali qala li ngadauh kasin kuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dauhan kumaha kul baca ku anjeun Ali Allahumma hdini wasaddidni wadhkur bil huda hidayataka tariq wassadad sadad as-sahm. Rasul kantos ngadauh ka Sayyidina Ali dauhanana qul baca ku anjeun Ali Allahumma nun gusti ihdini mugi gusti masihan petunjuk kane abdi wasaddidni wadhkur bil huda wasaddidni wadhkur bil huda maksadna wasaddidni didetek qalan nawawi amma sadad huna bipatisin wasadad as-sahmi takwimuhu wasaddidni sareng mugi ngaluruskeun gusti kana emutan abdi wadhkur bil huda naon maksadna wadhkur bil qauluhu sallallahu alaihi wasallam wadhkur bil huda hidayataka tariq wassadad sadad as-sahmi wadhkur bil huda maksudna wadhkur wa ammal huda fahuwa rasyad wa yudhakkar wa yu'annas wa man udhkur bil huda hidayataka tariq. Jadi cek urang mah gusti tuduhkeun abdi kana jalan anu didi karido ku gusti maksudna kasihan hidayah gusti wadhkur bil huda hidayataka tariq
kalayan petunjuk Gusti kana jalan anu lurus. Wasada sadada sahmi, hartosa sadada sahmi tekan juga lurusna apa parah eta ketika dipantangkan lurus daya bolak belok. Wafi riwayatin dinasa paling dari riwayat ma Allahumma inni as'alukal huda, pan ayat dua ada ini, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Nah di bima Allahumma inni as'alukal huda wassada, wassada teh jalan anu lurus maksudna. Rawahu Muslim. Wallahu a'lam bissawab. Sakitu wekan kan ieu jumah engke payun panginten. Jumah payun abdi moal aya kumaha kita anu gentos urang direndela we kan jumah payun. Teras jumah berikutna katilina abdi masih kene teu acan aya di gogobrog ya. Maka dua jumah panginten kan dirend jumah enjing-enjing ai siang kemis sareng jumah anda aya tos aya nu gentos teu direndkeun ku abdi. Anu rela panginten kemis pagi kang haji isaknya sarang Jumat pagi kang Jumat pagi kurang direnhila dua jumaah abdi bade ngajajabkeun kang haji isak heula hoyong naik pesawat kira teu apal bade ka mana kan engke urang ngaos di kaping 18 November lah ngadoakeun ku akang sadayana mudah-mudahan wargi-wargi urang anu berangkat umroh masing aya dina kesehatan kalayan dilancarkan perjalanan ku Allah Subhanahu wa taala. Diberkati Al-Fatihah.